아, 또, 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 또. 아, 야로이, 또, 마. 하하하. 소스, 야. 소스, 야. 소스, 야. 소스, 아래, 또, 내가 딱 깔아놨다. 哎呀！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 哎呀
kena agul we harta benda nanti agul agul Boga ka bogo hiji-hijina. Meni kesel ngadaguan. Ka mana nya ieu teh? Bujurus akaran. Kumaha atuh? Ika bogo aing ni nya. Oh, wah geuningan euy. Kamana ieu teh euy? Ngirimna ge eueuh. Oh, ieu teh geuningan. Geuningan eueuh. Beb. Aduh, teu salami, Beb. Nya, ari mana tas di mana? Urang meni saakaranana di dieu. Puan tos di dealer jam tuh meser meni cibring wae. Teu ku nanaon geunan. Tah sagede ku mangaragenan dina sampean ayaan tapi senala sualau kan. Hayu atuh. Menyar kikian bae bosen urang mah. Tira ku kudu neangan deui. Hah? Kumaha di? Aduh. Emangna hayang ka mana kitu? Hayang jalan-jalan hayang ka siput juga batur. Oh, hayang ka siput. Hayu isuk lah coang mangkat. Ya johan atuh ka batur mah ka itu ka Pangandaran. Hayu isuk coang ka Pangandaran coang makan-makan lah. Hayu. Nya mana bener? Bener. Moal bohong. Isuk moal bohong suwer sumpah lah. Nya awas ya lamun bohong. Yo kenal. Urang mah rek balik ayeuna mah. Ulah ka mulang. Pan di hubunganna sok hese bebe teh. Sok pilih salah sahiji hayang nu mana aduh. Kakang teh tos hayang anu badag. Oh hayang nu badag. Geus, aya nama urang marek balik. Kada yang bisi hese dihubungin nanya, hurungkeun hape terus. Mun teu bisa marek pesakan we. Arek mantuan heula si emak gegero jeung nyeuseuh. Mun kada di jalan nya. Mangga atuh nya. Awas mun bohong isuk. Siap, awas enying. Pokona mun bohong. Ini kah bener teu nya euy? Asa sinarieun ngajakan ulin. Biasa nama meni sok hararese tadi ajakan ulina. Nyadi euy bogan duit. Tapi da nyebutna tas bogan proyek. Ah mudah-mudahan benernya. Da urang teh hayang apal atuh Pangandaran kasiput kali-kali juga baturnya. Gaple atuh sia euy. Lah, bosen aing kita nu atas ya. Ari isuk, poe minggunya euy. Heeh, kumaha teh? Nyen acara tuh sok kesel geram ni cicing we di imah. Kamene kira-kira aing udah ngin sok lohor,
Arek noong, noong deh arek. Bosen. Aing mah ari si hayang noong tapi hayang ngindung sia noong. Rahasia noong. Ulah, ulah. Kita ngaram ya. Yo, kumamun nih sok ngaliwat euy. Bisa. Ayo. Heeh, bener nih. Ini lampu euy. Di som maneh nya. Heeh, isuk tenang. Bareng dau galin, jadi teman-teman maling kene sialin. Ayo, ayo. Ayo, potongan lu 10.000 ya, Bang. Siap, siap, siap. Ayo. Saya jadinya Din, isuk kan, Bang? Jadi, ada ngopi. Oh, Senin. Gua belum. Heeh, gua Senin ya, Tang. Kamanis sia? Enggak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, waalaikumsalam. Pulang ngesan gitu. Ikeun ngarupul euy. Di mana dis ya? Hah? Di mana? Kasar gitu. Di mana dis ya? Ini kebenaran asih datang enggak dia? Ngukur atuh. Mana dia? Buah proyek kain dia. Baik ni, sekarang dia ngaji lemas sibuk kain. Baru dah kerek. Baru lewat kerek milu mual. Baru dah kerek lewat kerek milu sibuk tidak. Buah naik isu kaya janji ya. Kan dia deh. Bebek baik ngada tua ya. Kain nasi pun panganaran ni kan. Duh menilai janji. Bukan duit deh. Kain ni ngecek kain. Kain kita sebuka proyek. Biar aku terbalik. Ngaliwat ni kain. Telepon aing ngaliwat kana. Cari ya aing. Mendingan kasih pun. Alah kajian teh teuing. Ari sia bawa turun sia Andika aya wah. Nah, puguh tadi mah. Si Andika mah lah gampang ieu tinggal disamper ka imahna sok daekeun ieu aja lah. Wah, aing disamper. Heeh, dari ya. Sok we ngaliwat mah nya. Aing sibuk tuh ieu. Ek mangat deui. Atuh. Heeh, ya. Ini embung we jeung aing teh babarengan lila meni embung jeung masa araing teh. Lain lain kitu, lain urang sombong nya. Urang teh ya jadwal padat loba proyek jadwal pelajaran gabung siapa namanya guys berikan siapa lini ngadadak. Ari siaga benernya arek indet ke Pangandaran wah bukan duit temen di lege hayang ka sipunnya pulsa ka ini can dibayar wewe daripada ke Pangandaran ka jauh-jauh mending di lu ngaliwat. Oh, ngana-ngana urang mah ka Sumba. Duit duit. Betul gratis. Ka mana si Bebep Ega nya? Ditelepon teh diangkat. Di SMS teh dibalesan. Da teh BWA mah teh bogor mana nya? Apa teh tulusnya? Apa teh bukan duit? Arekane mana Siti Ambiar? Arek nangan bebek si Ega? Si Ega mah eueuh, meureun dilebok naon lah. Mun kene milu ngaliwat aya nama yeuh. Yo, pogoh-pogoh ya kastrol ta kabeh. Deungeuna aya yeuh. Urang kumaha? Ih, ni telepon. Kudu ngaliwat jeung balad maneh. Urang mah rek makan-makan jeung bebek Ega. Kasiput ka Pangandaran. Waduh. Sombong, sombong amat. Waduh. Beneran mal melo kaliwat. Yang ngeus atulah. Ayo. Beteng sabeung. Lagi duit weteuh. Ini tuh lepo ngaliwat jeung baladan kitu. Paling ngaliwat jeung atap imu. Mang, papangi jeung ka pokoh abi si Bebep Ega. Oh, si Ega. Di mana nya euy biasa nempo? Tuh asrama di ditu tuh. Di balong keur ungkuy-ungkuy tapi di pakeur naon. Tuh nya di ditu we nya, si Ega. Nuhun, Mang. Heuh, heuh nyi. Itu berlak ke sebelah sana can diet. Arek juga nama. Lain, dak, buru dak. Lain aneh ku si Ega aing weh arek jadi di ditu ka ditu. Naon juga nama? Teh ieu teh. Bener di sieta bukan duit nya kan. Kasih ipun nya nih. Ngaot ah. Lain kesan dak, kesan anak hurung dak. Enggak sih yang ngeset hurung ya. Ayo emang ngeset kuat ya. Ayo jadi seksi ya tukang motoran dan ngerantai eh. Ngeselapar, ngeselapar. Kersomong kasih Ega, oke sok. Duh, iya mah pasti atokin ke bulung ayo. Kesenang lobat. Tutut. Tutut, kesenang lobat. Aduh, iya tutut menengis lobat. Kujing makan-makan yang beb, beb. Beb, beb.
Itu juga si Ega. Kenal di balong. Campurkan ah. Kenal mana Ega di balong. Eh beb, beb. Kapan kita tutut yang makan-makan? Kadi-kadi gerahannya kadi. Udah lain tutut. Siput. Kapan ya ge? Siput. Bahasa Sunana tutut, Lin. Tututnya lain siput. Ari si Ega kumaha. Maksudnya siput anu sok dipanganan, dipangkai makan-makan di tempat makan. Ih, anu tilau. Nah, kayaknya kalau aing mah siput deh tutut. Ampun, anak capek-capek aing ngalah. Boga kabogo. Belum mau teh itu apa disiput teh apa ini? Tutut.